イチェノhelikopter. Tapi dewek ngehalangan dia. Tapi anu nya. Awas. Benar ke? Pisan gua aing. Nunun pin. Aduh mane gaya pisan. Lain ngomong-ngomong bia heli euy. Naik helikopter aing paling mung mau naik helikopter teh paling oream. Naha nya euy? Sok hareudang. Sok hareudang. Heeh, soalnya kipasna di luar. Aya giga mani. Oh, kabaya kita. Mun kipas di jero kababa juga. Iya. Ieu Siti ieu sing kababan kana irung rung kada. Aduh. Benar. Eh, siapa nih ya? Wah, tuh tingali setelan geus kieu mah tuh. Aduh meni. Eh, geus siga ieu pisan jaro nya jaro. Sampurasun nah. Rampes, rampes. Lain pin meni ini gagah meni euy. Gagahnya? Heeh. Oh, Ipin mah tuh da budayawan kieu-kieu di lembur mah. Oh. Sugan teh buayawan. Eta mah di kota. Aduh. Jadi pan kudu macalah putra macalah putri. Benar, benar pin. Eta hirupnya. Heeh, siga Ipin di lembur mangaran toing gitu teh. Ah, di kota? Di kota Aldo. Oh, gitu we atuh. Iya, benar. Aya di kesatuan Ipin. Kesatuan Wawan. Nah ijazah nana. Oh bener. Loba pisan ngaran Ipin. Kebayang pas pendataan yang mana menang sembako teh loba. Loba. Anggar geus kana sembako di bae. Aing mah tema teh sembako. Teu. Tanya. Dek teh keur ngadogan pemateri teh euy. Pemateri eta seminar euy. Wah seminar. Seminar sehari. Alhamdulillah. Sehari. Konsumsi geus disiapkan konsumsi. Konsumsi mah bagian Mang Epul. Mang Epul. Tukang biola. Akomodasi. Akomodasi. Uluk. Dokumentasi mah ngeneng-neng cukup lah. Ya. Eta. Nanang mah dokumentasi jeung eta teh bagian pemberdayaan perempuan. Lah lain deh, oi. Si eta heuh, nanang. Hah? Si tangan terampil sudah deh. Tangan terampil aku mah emang apa? Puta foto nanti mun moto. Hah? Di jalan oke okay, dipotoan gitu lah. Lo kena motor. Halus. Halus ini. Halus. Generasi penerus dewek sih dia. Da. Motor budak SMA aja sih, tapi jengjerona ke foto. Aduh. Ada ya cek dewek. Jengjerona tas me. Bakat terpendam cek dewek. Ayo mau aja mengaku di studio apa? Hah? Studio enwal aja gue. Cik, tau gue lah cukup mani. Cik. Woi. Oh nya keur balik heula pan ka Subang. Oh, oh bener. Kali Jati. Oh, oh bener. Ya. Kang ge mun arek lalajo di studio. Nya nya. Meunang ngan teu meunang leuwih titiluan euy. Daftar ka Isena. Nya, tapi kudu tiluan. Kudu tiluan. Minimal nya sakeluarga lah. Gitu. Bapak. Inung bapak jeung anak. Gitu. Kudu nu asup kabe gitu. Masuk KB. Dewek boga cerita dewek yeuy. Tentang KB. Cik biasa mah. Resep mah kota. Heeh, sugan rame cerita. Rame henteu kan jorang heeh eta. Lain.
tong pesimis. Lain dek, dia pan rek beli obat hari teteh. Ke apotek. Heeh. Dek teh aya nini-nini. Heeh. Anu heulakeun ku dewek teh. Oh ditanya ku pa apotek teh. Heeh. Rek meuli naon cenah nini? Iya, cenah rek meuli pil KW. Gitu. Nini-nini meuli pil KW. Waduh. Nah, nini meuli pil KW. Bisa overdosis atuh. Heeh. Oh, moal. Geus biasa. Tak biasa cenah euy. Heuh. Nini jang naon cenah pil KW? Heeh. Iye si Jang. Ngarah nini tibra sare. Oh, gitu. Ayah, tibra sare mah kobat tidur bareng nya. Heeh. Ye meuli pil KW? Heeh. Di kumahakeun nini? Ah, biasa digerus heula cenah. Heeh, digerus ngarah mer bubuk mer kitu nya. Dibubukeun. Heeh. Terus campurkan kena jus tomat. Dibikin ya cenaka incu nini, cenak itu. Ah, terus? Mau awewe. Ah. Sangkan cenak lamun incu nini ulin jeng lalaki oge. Ah. Nini mau emelang. Jadi nini tibra sare. Supaya tegang nini. Tuh kan ngerti tibra sare. Are, nini, are. Ah, incu didagangkan nini. Itu. Kamanyan. Eh ngomong-ngomong masalah suami istri mah euy tah dewek boga dongeng. Ye kumaha kumaha kumaha. Ye. Dongeng ku sambil nungguan pemateri euy can datang. Heeh. Cik rek nanya ka Mang Ako. Kumaha kumaha? Lamun lalaki heeh memiliki nya istri lebih dari satu namanya apa? Oh, supaya apa itu mah? Napa? Poligaminya. Oh benar. Poligami apa? Cik nanti. Terus laki-laki punya satu istri? Ya monogami itu. Lain cik Ipin mah. Non. Monoton. Siap. Eta we terus. Sing lalajo siapa majikan nenek sing lalajo. Sok nonton nanti na YouTube. Ya. Ya. Oh, panti yeah. Firma awal dijual. Dijual. Kayak bayar listrik. Sudah teh pakai meuli antena. Oke mah. Meuli antena TV dijual. Antena naon ya. Lain ieu teh materi rek naon cenah rek aya seminar teh tentang seminar pembicaraan teh cenah ieu. Sarua tehin Mas. Oh, wah pasti Mang Akonya. Ya, pasti Mang Akonya. Aing mah apal dawuh deui. Warga Wayang Limas mah Siwati Ipin, Mang Cepot, jeung Mang Ako di luar. Nya. Can namahan deui da can aya bajet. Can aya bajet keur nyieun wayang mah. Sugan wae atuh aya dukungan lah. Nya. Hah? Mang Sarhim perkerek kerajaan. Kerajaan. Kerbulan madu. Kerbulan madu. Oh. Hah? Oh, oh, oh. Mang Sarhim di... Wah, dan itu. Ternyata grup... Grup kesenian Linmas Etnik. Oi, manajernya itu Mas Sarhim. Hebat, hebat. Hebat, satu juga dewek mah. Sugan wae tuh urang tanya Mang Uluknya. Aya misalkan dinas naon rek make urang sosialisasi. Wo. Yeah. Atau pisan Ipin mah jago atau Ipin mah kan menyampaikan pesan, kesan, visi, misi. Iya. Yeah. Disebutna teh sosialisasi eta. Bener. Ada IPC mana teu penting, penting mah misi euy. Maksudna kumaha? Maksudna kumaha? Heeh, misi mah itu lebih penting dari visi. Namun urang ngaliwat ka hareupan jelema, misi Pak, misi. Misi dan permisi lebih penting ternyata. Oh, bener sopan santun. Sopan santun. Bener-bener. Tata krama. Adab. Adab. Eta. Heuh jiga dewek harita euy, mensosialisasikan keur jaman harita geuningan. Sayur-sayuran numara mahal, nepi ka cengek teh geuningan sakilo teh. Tos sakilo saparapat meureunnya. Nya. Heuh sampai ka 60.000 geuning harita. Oh, ai urang mah da gratis wae tara meuli urang mah. Soalna pan ngaliwat ka kebon batur. Oh, ulah kitu. Teh sok dibere ku nu ka kebon. Nya. Kang Ipin mah ngacanak cara. Nah, kitu teh teh. Oh, teh kitu pan disosialisasikeun ku dewek teh. Heeh, sangkan teu mahal teuing kitu ku pamarentah teh. Heeh. Merelak cenah sayuran termasuk ko cabe cengek nu karitu. Heeh. Ngarah murah. Oh, benar. Harita disosialisasikeun eta teh. Benar. Mun kabayang euy. Kumaha?
kan tadi mah sayuran nu murah teh nya anu mahal teh kudu melak sayur. Kabayang sok mun harga nog mahal. Aduh, masyarakat di Tangerang nau kabeh. Oh, marane. Oh, siga eta mun dinu kesenian mah eta teh geuning. Nya, nya. Grup Degung. Heeh, kumaha-kumaha? Mari kita cenah memasyarakatkan Degung dan mendegungkan masyarakat. Aduh, aing. Jadi beda makna eta itu. Nya bener. Ada hati-hati dengan kata. Hati-hati dengan kata. Kata-kata itu bisa membunuhmu. Aduh. Oh benar, benarnya. Memang cina letah tetulangan teh eta, tapi lamun ti soledat letah, eta lebih bahaya, euy. Matak manih mun ngomong, komo ieu wae dina TV atuh, euy. Bener. Biasa gawaya manih ngomong ye. Lidah memang tidak bisa non? Tidak bertulang. Tidak bertulang. Tapi lidah bisa membuat Anda goyang. Eta pikiran mah kudu kesewasan. Alah. Ipin, Ipin. Nah, balik di Ipin kana ya. Eta kumaha? Jadi eta rek seminar dina seminar antem naon olahraga urang teh mangako we sinak dia tuh ah hah mangako ai si cepot ah cepot tuh ditanya hayo we seminar ditanya tema teh apa nyalah urang apa deui kudu miluan seminar mah ngiluan ngiluan sok tah cicing di dinya cepot cing di dia mah cepot sampai dia tah di mana di mana tah be dia kah di mana dia tunah heula cepot ya Ipin dia Ipinnya. Siap dah. Ya. Mengaku mana? Mengaku cuma nilila. Gerawan kau ya kumanya. Mengaku. Mengaku. Adio. Hey. Ayah non, ayah non. Mengaku. Ah, kayak non. Yo, mengaku. Ah, cik cik cik, ayah non ya. Lain. Hari seminar teh iya teh tentang naon. Emang ku si cepot tadi sampaikan kan? Itu kakak kukuh weh, eta seminar-seminar weh. Ditanya seminar tentang naon, udah bingung atau weh. Epan dewek tadi rek ngomongin ku mana dicegat omongan dewek. Ah. Gus, tempas ya, tempas ya. Aduh, bisa ada deh orangnya. Wanian. Gus, tempas ya, wanian, weh, kedua wayang. Lain pasia, dewek mah lain pasia. Ngun si Ipin, nyalahkan ke dewek. Ngas Ipin, nu salah Ipin. Sok ayo naon, mang ako naon, ayo naon. Ayo na teh. Mang ako rek nyampeikan tentang mitigasi naon teh? Mitigasi bencana. Tah, mitigasi bencana. Urang teh kudu apal. Ayeuna teh kan geus mulai musim hujan. Heeh, bener. Musim hujan, ngaranna hujan teh pan kudu disyukuri ku urang teh. Bener. Tapi karena istilah teh dari kita untuk kita teh ya. Dari kita untuk kita. Untuk kita. Dari kita kan miceun sampahna. Heeh. Untuk kita na. Naonna? Banjir kita. Oh, penyakit. Tah eta matakna miceun sampah ulah sembarangan. Ha bener. Ceh geus disampaikeun ku dewek tadi geus eta teh. Syukur pot. Nuhun pot. Nuhun. Jadi kumaha aya langkah-langkahna kan? Oh, bener. Beda-beda lamun misal mitigasi bencana banjir, mitigasi bencana gempa, kebakaran beda-beda eta teh. Oh, beda-beda. Kumaha wae eta teh? Dewek hayangnya hoye duh, penasaran pisan. Lamun urang ya, kan mitigasi teh merenan non meminimalisir urangnya, nya. Minimalisir bencana. Heeh. Tah lamun misalkan aya gempa tah. Nah, kudu kumaha urang teh mangako? Mun aya gempa tiba-tiba unur gitu toh. Tah gitu toh. Unur tuh. Ulah panik euy. Ulah panik. Ulah gempur. Heeh. Ulah gempur. Tapi kudu kumaha? Heeh, tenang, tenangkeun hate. Mm-hmm, tarik napas biasanya. Mm-hmm. Oh mah tarik napas kaluarkeun gitu. Upaingan ai mah aku mah tarik napas. Heeh, kaluarkeun deui. Ipin kalakah tarik napas. Seminggu ditahan. Hampir-hampiran bisa eta di opname atuh. Tah eta. Terus naon deui? Terus lamun ieu teh teangan tempat nu lega euy. Oh, jiga lapangan beureunan kitu. Heeh. Weh, jiga rek main bal wae nya euy. Lain rek main bal pot. Tah kitu. Assalamualaikum.
Aduh, alhamdulillah ya. Halo pemirsa. Sah, cina ya, ya. Hey, aku namanya Piko. Aku namanya Piko. Aku warga Wali Wayang Lin Mas. Oh, oh. Bot, anak Nace Eti sih namanya mah. Hey. Bot, memangnya kamari si Sangara tuh teh? Piko. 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 Si Piko di onang, gimana pot? Ih, pokoknya kabeh warga di onang, kabeh warga di onang. Oh, nuhun pot, gitu mah pot, nuhun. Katanya ada seminar ya? Nyanya kok. Piko mau ikut, boleh nggak Pak Linmas? Boleh, boleh. Justru diutamakan itu masyarakat. Nya, Piko gue kudu apal, Piko cicing dirinya tadi, harapnya. Nya. Mohon, makasih Pak Ipin. Nih nyebut bapak kain. Om gitu. Hah? Om. Om? Oh, Pak Ipin itu om ya? Gue cicing, diuk. Mohon. Sok diuk. Atos. Materi harus dimulai ya, Taya. Mohon, sok kumah. Biar teh karek nepi, Kak. Teangan tanah anu lalega anu lega. Hah? Kada tong dijual tapi urang teh kudu cicing di dinya. Jiga non lapangan bareum kitu nya. Terus mun ieu teh lindungi sirah euy. Lindungi sirah. Lamun kamu keur di ruangan mah lindungi sirah. Terus tuh terus lamun di jero ruangan nyumput urang teh kudu di hanapeun meja euy. Meja. Hanapeun meja. Anu meja nu kuat tong bener nyu reyon. Oh. Nah, heeh. Oh, nya terus kumaha terus? Tah lamun urang keurna mobil, heeh. Ajeun eureun heula. Nah, eureun heula karena gempa. Aya gempa. Kitu. Tah. Oh iya. Mitigasi bencana gempa eta teh. Iya. Nya. Harusnya mah ya, kalau misalkan mau gempa itu harus ada aba-aba dulu. Jadi biar kita itu siap-siap. Oh, tuh bisa ngaran lagi bencana. Maunya kurung ngusulkan make proposal heula bencana tanggal sakit. Tuh bisa. Bencana mah biasanya orang tuh apal gitu. Oh. Dina iya nage sok aya geningan. Nanti sebelum bencana teh sok aya pemberitahuan gitu. Tapi kan kadang-kadang sok melesat geningan. Meleset. Meleset. Melesat. Daroket melesat. Aduh, dewek dewek geus lihat dialog aduh pohoe. Pak Ako izin dulu ya, saya mau ke toilet dulu bentar ya, boleh ya? Ah, sokan itu. Nya. Jik bisi kababayan sih kan itu ah. Iya. Iya, Pak Ipin, aku izin dulu ya sebentar ya. Kak. Dewek milu koi. Kak. Nah. Barang yang dengan acuh. Enggak ah. Emangnya gua cowok apaan? Hah? Dewek sarua rek cai. Barang yang dewek. Rek naon? Hayang kahampangan. Ayo atuh ayo. Iya. Kajelanya. Aduh, hei. Hei, Kak. Aduh, lain curiga euy. Lain aing teh kabeh kalaluar aya dewek jadi pemateri teh kumaha maksudna ye? Lain kumaha caruri jeung curiga eta barang wae eta saha mang cepot sering eta teh jeung si Piko teh teh geus teu kudu curiga teu kudu curiga mana barengan eta teh ya nu penting mah ya kan zoom online eta online zoom meeting zoom online heeh nu penting mah ieu kasampaikeun ka warga heeh tanu tadi geus dibahas meureunnya lamun terjadi gempa seperti gitu tah kitu pin. Tah lamun. Iya. Naon lamun loba keneh pan? Gempa naon di musibah teh? Banjir. Banjir. Kebakaran. Kebakaran eta bencana. Heeh. Anu nagih. Tah, bencana eta teh. Tah, model kebakaran. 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 Tah, model di gedung. Di gedung mah sok aya geningan
penggunaan alat pemadam api ringan teh ya. Oh, apar. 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 Dirinya Ipin bisa ngagunakeun apar? Ah, yeun lagi Ipin mekar apar ya. Aduh, lapar karena. Aduh, pan be karek dahar, Pin. Lapar mah lamun urang ka komandan sok. Lapar, Pak. Lapor, Pin. Aduh. Lapor mah lamun urang tiap catur bulan sok dibagi rapor. Rapor, Pin. Rapot mah lamun urang barang bawa, geuning meni. Repot. Geus ah, tong diturikeun pilih terame sok. Terus mah? Hah? Tah, apar, apar. Apar. Terus lamun ieu mah eueuh misalna naon? Gunakeun kain. Oh, lamun eueuh apar ku kain. Biasana ku karung goni euy. Heeh, dikumahakeun. Dibaseuhan heula. Dibaseuhan. Heeh. Terus rungkupkeun. Rungkupkeun ka naon? Kana seuneu atuh pan kabakaran. Ai mane mah rungkupkeun sirah mane. Lamun seuneuna pan gede kabakaran mah imah nu kabakaranana. Iya kan mimitin nu leutik heula. Oh, nu leutik. Ah, sok. Aing nu gede mah pirako ngonangkeup pemadam kebakaran atuh dionang. Oh, bener. Bener. Ya. Jadi ku apar mun eueuh apar karung goni dibaseuhan, rungkupkeun kana seuneu atawa ngagunakeun non hidran teh geuningan. Hidran. Eta. Oh benar kunu kitu nya. Eta jadi apal meminimalisir urang teh nya. Meminimalisir. Meminimalisir. Meminimalisir asli urang mah eta dilebih nya jeun. Jadi minimal gitu. Supaya ringan. Jadi non korban diminimalisir. Selamat lah nya. Selamat untuk korban. Ulah aya korban. Ulah. Jadi urang kudu ulah gempur euy. Biasana kan wah ngodeg-deg gempur gitu. Jika ieu tah model no tina seuneu ieu gas. Hah? Biasana tina gas 3 kilo geuningan. Nya. Oh lamun gempur mah eta lamun kalah dialungkeun gasna teh. Oh bener. Aing mending ngali gas 3 kilo teh gempur ku tulisanana. Nah gitu. Eta ya untuk orang miskin. Kan make kurang ditulisan. Eta teh kasup corak. Oh corak. Corak eta teh. Oh, meureun variasi. Nya, variasi meureun. Motif. Datang pan untuk orang miskin. Oh, tapi sok aya di imah nu jelema beunghar ge eta teh. Nya, meureun nyumputkeun eta teh. Nang nyumputkeun eta teh. Tah, kitu terus aya deui ieu hiji deui. Banjir. Sok buruk ieu waktuna beak sia. Nya. Oh gitu. Oh, teu karasanya. Oh, bagian batur mah kan ngitu sorana nya. Coba ieu teh can rame ieu teh can heureuy urang teh. Tah kitu ulah loba ting materi bisa eutik we lah. Aing hiburan we. Banjir mah teangan lah tempat anu luhur. Ah, lamun banjir pokona ngungsi we lah. Teh eta bener ngungsi bener. Ngungsi we. Ngungsi lah kitu. Anu paling ieu mah nya daripada urang bertahan hidup di tempat anu banjir. Bener. Hese dahareun eueuh naon. Mendingan ngungsi. Ngungsi. Heeh, tah kitu. Kayak loba nulungan. Nya. Nya. Kitu emang aku episode ayeuna mah urang teh pokona sing ati-ati we. Heeh. Nya. Meminimalisir bencana urang teh kudu sing bisa. Tak gitu, teangan, dina Google loba lah. Bukan nama etanya. Nah, sok teangan ake gampang mah gitu banyak. Kurang penak deing ke di episode anu salajengna masih di Wali Wayang Linmas. Anu maneh di tiap poe Sabtu malam Minggu jam 7:30. Sarang dinten Salasa malam Rebo jam 7:30 wengi. Mung di e-channel Warna-Warni Bandung. Mung sakitu anu kepiatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, musik! Aku punya anjing kecil, ku beri nama Heli. Dia senang bermain-main sambil berlari-lari. Heli, memari aku kutu, ayo lari-lari. Heli, kemari kuku, ayo lari-lari. E-channel.